Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan lillah wa syukron ala ni'matillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitabam muajjala. Al-ayah ayat tamimil ayah. Wa qala aidan fi ayatin ukhra kullu nafsin dha'iqatul maut. Al-ayah al-makna wallahu a'lamu bimuradi bidzalik. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam isnani yakrahuhumal insan al-maut wa qilatul mal. Al-hadits. Wa qala aidan udhkuru dzikra hadhimil ladzat kila wa ma huwa ya Rasulullah kila wa ma hiya ya Rasulullah pohon kila wa ma huwa ya Rasulullah wal maut. Wa qala aidan idza mata ibnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin. Al hadis. Selaku pengatur acara anu ku kaula dipika hormat, keluarga besar Sohibil Musibah anu ku kaula dimuliakeun, para asatid anu ku kaula dimuliakeun, para kiai, para ustad di Kampung Waru anu ku kaula dimuliakeun, wabil khusus ka rombongan alumni anu ti Menes anu ku kaula dimuliakeun sareng ditedak doana, sebab begitu abdi lebat ieu teu karenal horeng lain urang dieu ieu biasa nama bah mun abdi datang teh hararudang pan kiai hartina mah ieu mah dariuk bae horeng teu kenal ieu nya hanjakal kula teu make baju kiai, isuk marek make baju kiai lah ditonggong aya tulisan aing kiai abeh disambut. Bil khusus deui ka pangarsa anu tadi masihan tausiah ka urang waru mah moal ngartieun bahasa lemes sadaya, moal ngartieun kuabeh di dieu mah moal ngartieun dibere bahasa tadi masa dikawihan atuh narundutan. Aju di Menes mah tadi aya bahasa ewe nya, di urang mah kaget mun ewe di Menes mah biasanya ewe jaro di ewe RT, artinya pamajikan lurah di imah RT gitu bisi teh nyaho ka urang dieu. So di Menes mah aya orok ragak di tangkal sake, orok ragak di tangkal kalapa. Nah ieu orok na anu hadir ieu di Menes mah orok nyawa pan ja aya bahasa likuli makom makolnya Menes lain deui bahasana waru ge lain deui sanajan deukeut ka Alam Sutra bahasana mah tetep waru henteu Malayu jatuh Alam Sutra nu rame ge urang waru nama ja Bualalangsa. Bari jeung ngageter kula ngomong ari budak mah kumaha kolot, lamun budak ngeleuwihan ti kolot ngalunjak, mun kolot sakedeung budak kudu leuwih sakedeung. Bongan abah ngamimitian ieu abah suarana mah mirip-mirip Habibah, orasina kenceng apa mantan EPI abah sama di Menes
aya anggota EPI Abah Haji Ali Sibro Malisi anu kenal teu tah gaduh yayasan jalmina manehna di EPI di Dewan Suro anu nangtang Imad teh tah Imad anu masinikeun Habib anu ceknya nama Habib teh nyambung urang ge cocok Habib ieu henteu nyambung asal Imad kudu wani meuleum kitab karya Syekh Nawawi contohna Sulamut Taufik belum tak kumanehna mun maena berani membakar kitab ita urang ge bisa condong saeutik ieu mah saeutik dimimitian pan galak teh heula dihagor-hagor lamun cokotok maju ngabintih bae sakilas sabab ieu mah nu hadir atuh ajengan sadayana ieu mah ahli-ahli dzikir ieu anu ti menes mah ari kami mah di waru atuh tukang main gapleh kabeh sesana minum ciu ye atuh geus Mang Musa eta bah tukang ngasuh abdi keur alitna tukang ngasuh kula keur leutikna tahun sabarahanya kula ge geus sakola SD duka di menes heula duka di Picung heula nya heuh meureunna jeung Mang Adil tah kula inget di Pagahan naik motor RE King bisa naik motor RE King teh di Abah Sep hendak ngasupkeun gigi tungkul neangan gigi cek eta tulah tungkul ngajar jembatan sia ingat baik jeung sok menta duit ka Mang Musa padahal lamun mantas menta duit carekanan ku kolot ja ulah eta menta duit ka santri mah kena oloan ngan setiap balik sakola kula ka Mang Musa tah boga duit teh Mang Musa mah menengah jualan beas naon di mana ngau maling di dapur sagantang kos pamuda di dieu bae neuk nganjang ngajual beas heula kolot magrib dewek kapang beasan maling nah baimnya atuh moal carita ari pengalaman mah ye atuh ayeuna carita teh hasil pengalaman mun pengalaman ngabohong oh sami di kulon ge setiap balik sakola kula sok kakobong Mang Musa minta duit yang Mang Uci ta Mang Adil mah teu pati loba minta duit pan kerang nya nama pala bager banget nangos nu kerang komo lamun geus ngajabekeun biwir teh sieun kula pala bager ka Mang Musa ngan lamun ditanya Mang Musa sok bebeja cek kolot teh emang ues minta duit kasih ya mohon carekanan kulana tapi minta deui ja duit ieu terakhir kula ka kulon tah diajak ngariung harita hajatan tah naon bah tah nya mangajinya ka daerah mana sih eta menesnya nya ngariung hajatan haju balik ngariung di tol mobil bocor ban serep eueuh anginan cek Mang Musa teh kumaha ji atuh kumaha aja ieu geus di tol jauh ka tatangga pasrah bae geus eta Mang Musa ngenyom bae ngajampe meureun bah maksudna mun tayang ka Allah ujug-ujug mobil bok ndek ka mana wo eureun beta mah nya geus jauh mundur deui nya mul cau nya kunyana di ban seti kunci roda nya kunci jeung mamangnya pantesan duit kula ngurangan harita mere mamang ieu meureun heuh nya urang opatan tah eta eureun cek wah pitulung Mang Musa ya bere kunci roda eta anu ngabantuan dibere duit embung nah haturun wios nyana kajeun yang ngomong Sunda tadi dinya mah ta meureun jeung potret hirup ge jeung urang cukup di antara urang ta opatan duka mana anu boga amal ikhlas sakumaha cek Abah sehingga Allah menggerakkan supir cau tersebut nulungan kami ongkos kieu bae ieu jauh-jauh ieu ti menes bo moal mai 1 juta ieu ongkos piraku naik odong-odongnya waduh bisa mawa tolak angin ge 2 bok
komo abah manya waduh pokoknya mah kuntu palsu bisa arareueuh katebak angin pan odong-odong geus iya emang ada beda alumni sekolah dengan pesantren. Guyupnya pesantren sareng sekolah itu jauh. Budak sekolah mah geus paeh bae. Ari pesantren mah mun paeh tadi kubur. Tenang wae sih aju jauh bae otakna. Engke cenah geus aju naot miheulan bae ongkoh. Ulah sok milan kiai kawalat dewek. Ngarti meureun. Anu mantak pesantren itu bersatu karena santri mah siring asaan ciduh masing-masing. Ciduh jaed kainum ku bakar komo lamun ngopi tiluan satu gelas ku tiluan pan urut dahdir itu urut jigong itu kainum tah makana ada keakabran batin tersendiri dina dahar satu nampan itu ternyata emang pagawean Rasul berjamaah mah terutama Nabi Ibrahim. Pan Nabi Ibrahim kos orang waru lamun dahar embung sorangan. Mun eueuna naon? Ari jeung cekan menumput main di dapur, make celana pendek gobrak wae. Pan Nabi Ibrahim sampe rek dahar kaparapatan heula ukuran sabaraha kilo neangan nu ngabaturan dahar sareng Nabi Ibrahim. Sampai aya lauk sabelah cenah. Cek kiai mah eta dahar teu aya nu ngabaturan disesakeun sabelah dipikeun ka laut tujuan Nabi Ibrahim hayang sodaqoh jeung umat Kangjeng Nabi cenah ari uyah mati Nabi Musa tah saha urang rada bingung ngomong ieu sabab anu hadirna di payun abdi ieu waduh lain jelema samanea ieu sabangsa Kifayatul Azkiyah mah geus di kuantong kenca rada ngagibrig ngomong aju nangtung kula sabenerna teu biasa nangtung ieu atuh geus nasib aing meureun jakolot nangtung bahnya aing nangtung mah teu budak teu ngora wae teu kuat mah ih pan abah mah teu nya urusan kula balik ngageledag tah ieu Mang Musa teh sakumaha ceuk pangarsa tadi di benes sugan kasupkeun abah teh seorang mayit anu meunang ridho ti Allah Subhanahu. Karena hadirin apa arti sebuah ibadah, apa arti sebuah pengabdian kita terhadap Allah pun taatna ka Allah lamun teu meunang ridho ti Gusti Allah. Ridho mah mencakup kana rahmat. Rasul ngakukeun ngadawuhkeun aing asup ka surga lain ku pangkat Rasul, lain ku rajin ibadahna aing, lain ku sawab sampai bareuh bitis aing loba ibadah, tapi ka surgana ku ngokopna rahmat Gusti Allah. Ieu digerakeun hatena duka boga amal ikhlas naon ieu almarhum sehingga alumni nu sakieu seueurna ti menes dararatang ka urang. Kula pernah nyupiran kiai Katenjo eta bertepatan adik kula namina Sami sareng abah balik di Mekah berangkat tada puting Katenjo datang ke itu jam 1 beres tengah 3 geus bubar nu acara ge keur dalahar tah cek kiai teh hayo mik hirupkeun deui aing nek lain dek nyaramahan baturieun dek nyaramahan nu hajat eta tengah 2 mik dihirupkeun deui. Jelema ge hayang balik tak kiai nya acara mah be jengkel aing. Kiaina urang picung. Kiaina hayang hees peuting-peuting tah nyupiran. Balik di ditu mobil mater. Anu penumpang kula jeung kiai tah jeung aki-aki. Mater pan otomatis anu ngadorong. Cek kolot kula teh piraku aing kudu ngadorong. Atuh saha deui jauh jelema. Di panggung mal mukaromnya atau make udang-udang segala make jubah tapi karaket turun rek ngadorong duka eta jelema di mana ningali syariat bah eta ke penduduk rada jauh duka anu keur ngobor teh jelema duka balik nanjang aya 5an ngadak kajeun bah ulah turun berak-dak be didorong ku manehna sampai ka jalanan nempo syariat sanajan ku didorong ku duaan ge moal kadorong sabab eta gardana mantog kana batu 5an tah jelema duka di mah dorong geus beres nuhun si hade bah cenah atuh ngabah ke kolot bae meureun nempona
teu nyahoan eta kiai sabab lamun nyaho kiai pasti sasalaman eta kula mikir ieu saha nu boga amal bagus ari aing mah geus jang jauheun jatuh ka ngalocok ge nek ka mana lompatna jamantan kabeh ge nya komo di kobong paling bengis panta urang ulah omong entah dua apa yang dipanjatkan duka amal naon di dunia keneh meureun ieu meureun ada sebuah amaliyah yang ikhlas sehingga Allah buktina ieu malam ieu digerakkeun ku Allah mungkin mengatur rencana pun tidak berencana Allah punya iradah drak digerakkeun makhluk aing toong tuh keluarga Mang Musa daratang ka dieu sampai ngirim kulhu, dikir, tausiah segala. Maka lamun tausiah pengersadi menes ku abdi dipake. Puasa cek abah, isuk kula puasa. Salat tasbih cek abah, isuk kula salat tasbih. Mang Musa jeung keluarga di dieu kabagian ganjaran. Elatna manta tasbih sabab intapal musabab moal nitah abah ngomong lamun teu acara ieu leres bah. Hajak tuang ngaji teh mah kula salat tasbih abah mah geus jelas Mang Musa kabagian keluargana kabagian da eta aya hadis Nabi mansana sanatan hasanatan teh nuduhkeun kana kabagusan dipigawe jelaku jelema sanggeus maot anu nitah kabagusan saeutik ge teu dikurangan ganjarana alhamdulillah. Ari berbicara masalah maot KBG bakal ieu kula rada kerok ngomong sabab anu ku kula rek diomongkeun ku pangersa tos dipiheulaan tadi atuh aing beak omongan ngapal mati asar ieu di dieu diberi ku aki-aki waduh nyen panyakit bae ya nado mana eta rek dipaca ku abdi dipiheulaan lamun dibaca dia atuh jamual resep cenah geus eta mah pan sial eta ka aing ayat Quran eta geus dipiheulaan lah sesa ieu mah aing sesa aki-aki mah bararau brak berbicara maut kabeh ge bakal sadar urang bakal maut anu hese menyadari sadar kabeh ge bahwa urang bakal dalil penguatna ieu ayeuna urang tahlil urang bakal nuturkeun sehingga ada anjuran lewat ka pakuburan datang ka pakuburan uluk salam assalamualaikum ya ahlal kubur terakhirna antum salapulana wa nahnu lakum taba maneh geus ti heula kami ge bakal nyusul tuh dina uluk salam ge kudu sadar urang bakal nyusul kunaon bisa paeh resiko paeh resiko hirup adalah paeh mun embung paeh ulah hirup pan urang mah ya paeh hirup moal paeh deui urang mah ya urang paeh eueuh heulanan paeh teh anu jadi wali jadi nabi kapiheulaan ku eueuh sadayana makhluk kapiheulaan ku eueuh wungkul Gusti Allah mah teu kapiheulaan ku eueuh aya jeung ulah ngomong kieu ka Allah mah geus aya di dituna di ditu di mana eta disalahkeun ku ahli tauhid mah lamun ngomong Allah aya di ditu mah berarti aya ibtida jeung aya goyah aya bengeus Allah mah ayana Allah teu kapiheulaan ku mimitina jeung moal eueuh makana ulah sieun ge Allah moal eueuh ulah sieun urang waru aya sawah jual ka Alam Sutra jeunkeun ruko balangsa atuh geus nasib ya Allah moal eueuh kulai ka dieu teu sieun sanajan itunganana ieu dulur nya ngabatur tuang teu sieun jeung amplop geus disadiakeun jaya Allah komo nya nangtung ieu ngomongna ge sep rada pikiran bae Allah mah moal eueuh urang mah eueuh aya bakal eueuh anu kadua nyelang rek diayakeun aya anu kadua hirup ngaranna moal eueuh geus saterusna moal eueuh
kok moal dieuweuhkeun tadi ku kori dibaca liyabluwakum ayyukum ahsanu amala tah nu mantak urang dieuweuhkeun terus aya pada kehidupan kedua liyabluwakum akan diadakan uji coba siapa di antara hamba aing cek Allah anu pang bagus-bagusna beramal. Allah menggunakan redaksi ahsanu amala sehingga mufasirin untungna Allah cek ahli tafsir Quran ya ngomongna ahsanu amala seandaina bae ngomong liyabluwakum ayyukum aktsaru amala dimaotkeun jeung dihirupkeun kadua teh rek diadakan uji coba mana nupang loba-lobana beramal untung Allah teu make ibarat eta mun make pang loba-lobana nu beramal bagus nu susah saeutik ganjarana nu gering saeutik anu lemah saeutik jadi perhitungkeun loba seung saeutikna tapi Allah menggunakan redaksi ahsanu amala mana nupang bagus-bagusna nu susah bisa beramal komo nu beunghar nu lemah bisa beramal komo anu kuat anu gering bisa beramal komo nu cager bahkan anu gering ya urang waru isuk didatangan malaikat nu gering mah sore didatangan malaikat untung jasa nu gering mah semah na ge malaikat haju mamang hayang katamuan malaikat jik menta satruk bae wa aninul marid tasbihun merintihnya orang sakit itu tasbih inda Allah nyeri huntu nirisan tasbih hayang loba tasbihna atuh kencengkeun ngaweudeuna hadena Allah menggunakan ahsanu amala dulur hadirin rahimakumullah berbicara kematian urang kabeh bakal kapanggih jeung pae kabeh Bung Karno presiden pae Bung Hatta pae Bung Tomo tuh sabang sabung bung pararae benar lurah Haji Jamiin Gatot Kaca pen grup Gatot Kaca Haji Jamiin pae benar ipae Jokowi can pae geus bareureum doang beungeutna tereh pae sugan lah rungsa bae kasih jendol terek beres nagara yeung udag-udag ijazah bae atuh aja rungsa kaliang tainya ai teu boga ngomong teu boga tangkurakna uprak-apruk ngomong loba ahli politik meureun horeng tadi aya korinya PNS ulah bebeja paknya ieu mah keur keluhan masyarakat bejengkel kasih jendol karena di Tangerang mah sedang musibah bah pik 2 keur menyerang engke mah loba jalan tol urang pinggir laut bakal sulit nempo laut kos Gunung Karang engke mah kaki Gunung Karang sulit naik ke Gunung Karang mungkin ke tahun ke depan Abu Yaci dahu menolak lid di mana tandek diayakeun destinasi wisata teh Abu ya Murtado menolak ari kakana mengiyahkan pan abahmu mah okeh bae nya nama aki-aki eta mah okeh bae kula bebeja bah ieu di lembur kula salembur aya masjid 2 ji bagus ya daripada di jeun gareja tolol heueuh kadinya nama nya nama okeh bae nya nama kamari kula mantas silaturahmi ngantas usul masalah di Jababaturan ribut bae pemutus cek ieu teu meunang geus kakulon bae kitu kakolot ka Cidahu bebeja bebah aber rada keren saeutik abeh nyaun sok kakulon abeh kitu tah itu sugan bae aing ka neraka di alam mah taya berbicara kematian kabeh ge paeh kunaon paeh urangna hirup resiko hirup adalah paeh termasuk di awak urang aya hiji barang kadang paeh kadang hirup mun hirup paeh waliu moal kaburu subuh atuh make sampingna hese eta pan persenelan lamun paeh bae bisa nongkrong pamajikan di puri bener atuh kasep mah kasep bae boga salah ki ari barangna paeh mah bisa ngengkol kajenteun jore lamun eta hirup watuh boros ka sampo kadang karontok pamajikan sampai botak nah ini berbicara paeh kabeh calon sementara mati adalah kuburan bukan tujuan akhir urang reka Mekah dibawa ke pondok gede dibawa ke airport
bawa ka Soekarno-Hatta tujuannya Mekah. Sementara pangbalikan urang parikung fil jannah wa parikung pisyair kanan jeung kenca mun teu ka surga. Sakitu doang tujuan akhir hirup mah. Makana orang hirup bohong palurah. Aku sudah sukses di waru, bohong. Ngaran hirup mah tidak ada kesuksesan. Ciri sukses itu setelah hasil dia menikmati dan tidak bekerja apa-apa. Mana di dunia nu sukses? Wah. Ngajual ieu mah sukses cenah aing kabeli mobil Pajero. Deh teu ngeunaheun Pajero mah. Nyarari katonggong. Innova kurang ngeunaheun, Inopi nu ngeunaheun mah. Ye, mandi sorangan, ngisang sorangan Inopi mah. Eta dibeli mah ulah Innova. Ye, teu gablek pikiran. Inopi nu hebat mah, bener. Jam sabaraha be bisa digobrek eta mah. Asal ulah liwat dapur be bisa ngaburusut batur. Entah sukses di dunia mah tidak ada sukses. Maka lamun jelema ngomong aing geus sukses, bohong. Teu sukses di dunia mah. Hasil gawe, hasil sekolah, meraih gelar anu harus kerja. Ari ngaran sukses mah hiji perkara anu sanggeus nami gawan eta teu gawe deui menikmati hasil tersebut. Di mana kesuksesan? Surga. Brus ka surga, takarak sukses. Di surga mah teu caramah. Ente jadi amil, ente jadi kurir lajada, ente jualan ciu, ente di surga mah, ente ngajagaan batu bangkong. Awas urang waru, nyengsol akidah ku batu bangkong, modar aja, batu benges tama, ngesok macam-macam batu bangkong di Turban Pulauan Putih, oh gawe, Pandaringan Turban mah, ye sing ade awas ngagecelok akidah ya. Benar Jakwari mah teu meunang salah saeutik, buktina cek abah tadi. Kiai jeung dukun ramean dukun pan sial datang urak dukun sakali aya motor ka imah urang sugan teh menta cai nanyakeun alamat aing mah make sorban kunaon kiai teu pati rame sabab lamun kiai tamuna rame sok konyol sok diiring-iring ka mana teu dicium tangan sasalaman pundung teu jadi imam pundung pindah Jumatna ka mana boah jaing teh jadi imam gitu iya kiai kurang itama kurang edan saeutik ya buktina abah tadi ngomong aya mantan kiai budak aya mantan kiai keseruntah bae limbah meureun ustad urut kiai pangbalikan urang mah lamun teu surga neraka sakitu doang dan kita tidak bisa menentukan urang mah ngan minta memohon minta jalan sakitu tugas manusia mah. Sehingga kehebatan Robiatul Adawiyah eueuh lalaki anu mentana ku Siti Robiatul Adawiyah awewe mantan perempuan malam dibere hidayah ku Allah jadi waliatillah awewe jadi wali ih urang waruma eueuh eta nu budak ieu di ilallah lain wali puyang teu gablok duit ilallah yeh lalaguan teu boga duit mah sabelah sedikir ka kenca doang katuman teu ilallah migren meureun. Siti Robiatul Adawiyah kumaha doa Siti Robiatul Adawiyah Gusti mun ibadah abdi hayang ka surga jauhkeun abdi ti surga beuh mun ibadah abdi sieun ka neraka asupkeun abdi ka neraka kira-kira sanggup urang ngadoa kitu ya teh pedut potongan buleud-buleud ngadoa kos undur-undur hayang ka surga Robiatul Adawiyah kunaon teu ngadoa kitu alasanna dua Siti lain alasan naon ngaranna bohoan loba poho ieu ngagibeg ngomong sabenerna ieu teu nyahoan bae dewek mah aing geus ngenyong bae ti tadi hiji anu mantak ngadoa kitu dina majalis susaniyah mah supaya Kangjeng Rasul bungaheun kadua nu mantak ngadoa kitu sabab aing mah teu boga hak nentukeun arah maka kesimpulanna Siti Robiatul Adawiyah ngadoana pasrahkeun ka Allah ibadah nu bener geus kumacek Allah pan hese takus urang mah ulahkeun ngadoa geus kitu sagede ustad tukang dikir ngaku zuhud teu boga duit ngagibeg mah ji pan juhud macana gelen ka akhirat 5 meter ka akhirat 2 kilo
ka dunia setengah kilo, berarti loba urusan akhirat daripada dunia. Juhud mah kepi akhirat dan ukuran 5 kilo jauh, jadi loba kene ka akhirat daripada pi dunia. Pan urang mah beda. Hulu ilallah ge, ilallah jeung sungut hate mah duit. Jauh jadi wali nu ke situ mah. Engke kesuksesan mah sanggeusna asup ka jero di jero surga. Begitu brus asup ka surga disambut ku Gusti Allah, kulu washrabu hani'am bima kuntum ta'malun. Hayo geura barang dahar, hayo geura barang inum, hanian, hayo geura sesenangan. Satu manusia lalaki untuk orang anu maot asup ka surga, Islam buktina 70 bidadari. Persentase nata diberekna untuk agama Islam na 70, encan salat sunah, encan ngariung jenis kieu ya ngariung eta 10 bidadari. 70 tambah 10 80. Encan dikir sahurup 10 bidadari, lain saayat sahuruf. Alif lam mim 3 huruf 30 bidadari. Ribuan bidadari. Kagarap eta, atuh kagarap yang geus sukses. Melak cauh henteu, ngajaga parkir henteu, jualan henteu, mencit sapi henteu, jauh sapi di surga mah. Mun sapi di surga haliwung udag-udag bidadari. Ajo naon gawena? Atuh eta bae ngomean bidadari. Susu bidadari kos jambu cing calo. Dede dikiplik-kiplik nage mualik deui ka luhur. Barang susu pamajikan urang mah dicabak dihareup aya dikelek. Cek urang teh susu sia ka mana ieu, cek pamajikan dikelek tolol. Pan lampeng amat atuh urut tangkurak dewek. Idi ukuran bidadari lamun disarupakeun ka awe dunia ukuran awewe 18 tahun. Kemudian ngabeletok. Kos bonteng ngora nyuhun kembang digigel ge. Kak idi. Dicium jam sabaraha we bidadari mah sengit. Karena bidadari teu ngadahar combro, teu ngadahar kucai, teu ngadahar mih gacon. Sablak parasman Allah di surga mah nu situ mah mantap kena lambung ali surga. Dicium tengah 4 subuh sengit. Jajal bikang mamang. Batur tarhim dewek nyium. Pokokna mah jam 7 dibawa ke Haji Mulyadi. Diimpus, kenapa iya? Kunaon ieu? Mabok sungut. Ciduh bidadari lamun netes kacai laut, ladaba semua jadi tawar. Sakecirit ciduh bidadari. Jajal bikang urang nyiduh, coh pikeun hulu meong. Balik deh ka kebon, modar bawa meong. Eta karak sukses. Tapi Allah terakhir ayat menggunakan bima kuntum ta malun. Bima kalawan barang kungtum kang ana sira kabeh ikut tak malun. Tidak ada kesuksesan tanpa capek. Tidak akan terbentuk rumah lamun teu dijieun. Hayang sukses wayana capek. Eueuh di dituna dulur, kesuksesan tanpa capek. Imah anggeus atuh memeh nyieun babak belur. Kami toha datang-datang kongkorongna can digantian. Urut meuli semen 10 sak. Adi beuteung pundung. Ari motorna digadekeun can ditabusan keneh bae. Benar? Memeh nyieuna hasil capek dak utang injem sagala anggeus imah menikmati ngeusian. Halnya surga, moal beunang kanikmatan surga tanpa melalui proses capek. Mun jelema embung capek hayang ngeunah eta mah jelema edan. Gawe henteu naon henteu menta gajihan ka cingluh nu edan leupas. Benar? Berarti lamun hayang ngeunah di akhirat wayahna di alam dunia kudu capek salat, capek ngaji. Capek, paling capek hulap hartina melawan nafsu ngaji, salat mah loba keneh. Samales-malesna salat, sabudak-budakna jelema salat mah pasti beunang bae. Duka dohor, duka asar, asar beunang, magrib coplok. Biasa di warung mah. Benar? Dohor beunang, asar beunang, isya coplok. Isya beunang, subuh lolos. Benar? Atau di orang mah pasti aya bae, tapi lamun ngaji, lamun henteu bae geus. Sedengkeun jelema teu daek ngaji mah
eta bakal ngawaris karena bodoh. Lamun geus bodoh hese bawa ka mana ge bodoh mah dibawa bermasyarakat nyalah-nyalahkeun jelema bae. Ya bodoh ieu coba lamun cara mana lain eta gitu bae geus tangkurak becus henteu ngadoa sia geus kitu ari becus sia ka hareup pan hese tah diteundeun di hareup nokeran bae diteundeun di tukang pan hese tak kotok di tewakna pencit nu ke situ mah benar bodoh mah hese dibawa ka pasar ngabohong bae ja bodoh asa Allah teu nempokeun keus urang bae ngora bararodo mojok di kebon awi bau tai elos cek urang teh hayulah eueuh saha ieu ari sia lain jelema kitu bau tai elos pan aya keur bobogan mah indah bae nya bae nonton layar tancap diuk bau tai ngageser pan bau tai bae ya ngageser deui pan bau tai bae ngageser deui mun sabab bau tai horeng tai di sendal ieu ya bodoh sedangkan lamun geus bodoh jelema hese kana ibadah pancek dina zubat teh beramal ibadah teu dibarengan jeung elmuna mardudatun latuk balu make la tapi na lain lam tukbal berarti teu sampurna meureun beda lamun make lam tukbal eta mah la ieu henteu sampurna ibadah hiji jelema narima Allah mah karena sugrianing ibadah hambana sadaya ditarima cuman nilai sempurna dan tidaknya dikembalikan pada kadar ibadah. Makana kudu daek ngaraji ge ya kiai di lemur urang bararewel ngajakan ngaji naon maksudna supaya engke ka surgana babarengan jeung kiai pengajian urang di dieu malam naon yo ceuk eta dulur salat ulah sok nginjem duit ka aduh terusan ulah ya ieu loba kesebelasan di dieu ya ulah sok nginjem duit ka bank nah teruskan ulah sok nginjam duit ka renten tak eta lamun diteruskeun mah panyakit eta ngomong panyakit diteruskeun mah bisa moal laku kiai lamun diteruskeun pan aya kieu ulah gandeng-gandeng nya yang pada urangna bae ye nya ulah gandeng-gandeng leutikeun salona bisi kadenge lamun jalema ngomean barang riba nginjem duit tadi tah kula mah cenah ieu cenah eta tangga nginjem KTP ka kula sia KTP jeung naon jeung duit ka Bang Emok waduh tolol amat urang kiai dikorbankeun eta tetangga ku budak deui nya ceuk pamajuan ulah Kak cenah eta mah waduh ulah teh nyopan neuk dibere teh nama eta urang istighfar beurang peuting sarua jeung manuk naon tah baheula mah nu sok sasada bae keak manuk naon tah suku nama di teh kebo istighfar berang peuting ari di jero loba barang haram tapan panyakit tadi omongkeun kecek nu sabeleng mah geus atuh aing mah minta hampura lah jatuh di hampura percuma istighfar ge tapan anggeus ngomong lamun dikitukeun bener makana kudu daek ngararaj ayo kurang pinuhan pengajian di waru ya cenah kula mah sok hayang hees bae ngajina motor mos mang larangan ngaji mah motor mos jeung kopi geus mau kopi mau termos ngantuk keneh we banjurkeun ce termos ka mata paling sedap di pengajian mah pusing hes diuk di pengajian teu kudu nunggu berjam-jam 5 menit geus nundutan jama mah geus barali nya di pojok karti nggih beka nyawan acai beka samping sugan teh handset horeng dahdir batur sampai di paehan lampu majelis can balik keneh bae cek pamajikan getol jasa ya kakak ngaji nama baliknya ke terakhir perem di majelis ge bagus baik jadi ganjar es nage bener paeh keur ngaji syahid keur mesantren di majelis tali maot di kuburan bakal ngaji ka malaikat beuh hayang syahid urang hayang ngaji di malaikat neleg gelas keur ngaji paeh teu di operasi bae paena di rumah sakit ente sahid eta mah sebab dengan ngaji manusia boga ilmu dengan ilmu komo agama bisa mulia jangankan ilmu agama ilmu non formal dimuliakeun tapi mungguh dunia urang kalurah urang kacamat pan ngamuliakeun bener kanu beunghar tuku kaya tuku pakaya ngan mulia luar daripada ilmu agama mah moal kebal sakedeung beda jeung mulia ku ilmu agama
ku ilmu dunia mah jabatan boga jabatan lurah presiden jeung sajabana dimuliakeun selagi dia menjabat. Beunghar keur beunghar bos keur loba duit mah diiring-iring bae. Bae ustad gitu balik-balik di kunut ka ditu. Deprok bae di gerbang bos. Ya bisa teu dibere samping temer meureun. Tener habak bikeun. Benar. Sehingga haram bah di Tangerang kejadian talak 3 dihukuman talak 1 duit. Lain cenah jadi mah korbana baturan pula urang kameri. Kupedah bos dia membeli talak 3 supaya pengadilan agama mengasahkan talak 1 dijieun talak 3. Salah tadi dibalik salah. Talak hiji dijieun talak 3 begitu hendak balikan deui diangsongkeun surat dari pengadilan bahwa kamu sudah menolak 3 padahal karak hiji. Ditikakeun jeung nu lain atuh zina saneng-eneng. Ja itu mengaruju deui salakina. Tuh duit tuh anggeus ku duit mah. Tahlil ge ngariung kanu beunghar mah nyorobot bae. Hujan ge make sapatu bot mau payung. Barian orai taneuh habak sapatu botna. Ari duit man kadeuleu bae tas bege 1000 dibawa. Susur sagede panakol tongtrok. Barang kanu susah mah palutat, paletot. Mang tahlil heula beuteung. Atuh aing nyawa tah beuteung lain ti koro. Nya ngomong nyeri beuteung bisi ngabohong bener bisi bebeneran nyeri. Tuh duit. Mulia ku harta, mulia ku duit moal kebal, tapi mulia ku ilmu moal leungit-leungit nyampekeun urang dibawa ku pengetahuan urang ka surga Allah Subhanahu wa taala. Da kieu cenah Abah, hampura Abahnya kulangan adom ieu. Abeh keren saeutik Bah. Wa izul maliafna an qaribin wa izul mibakin la yazalu. Eta bahasa Arabna, bahasa waruna tadi. Gumlang gemling angen tutut di kalapaan. Gulang guling batang gendut eueuh. Eta mah keur nerapkeun adom tama. Mulia ku dunya mah moal tapi mulia ku ilmu justru ilmu anu bakal ngasupeun urang ka surga Allah Subhanahu. Mun ditarik benang merah teh mah urang ka surga ku sabab nyaho jalan ibadah ka Gusti Allah. Moal beres ibadah lamun teu boga ilmuna sebab Islam aya hukum mengatur jelema anu aya di jero agama mun embung aya aturan ulah cicing di agama Islam sedengkan asupna manusia ka surga Islam adalah tiket paten asup ke surga Allah Subhanahu. Tanpa Islam moal ka surga caduk. Saha nu maot Islam anu nalika ruh dicabut ku Gusti Allah eta henteu kaluar ti agama makana Abah tadi nyarios sebuah kekhawatiran bagi urang dulur nalika maot teu mawa iman. Naudzubillah min. Sedangkan iman cek Syekh Nawawi dina Nihayatul Zain aya iman menangin jeuman, aya iman menang pamere. Yang khawatir Allah ngabogaan sifat irodah eta kumaha Gusti Allah neuk dikapirkeun neuk diimankeun kumaha aing cek Allah neuk dikasurgakeun ka nerakakeun wenang ka Allah tukang ibadah dikanarakakeun tukang maksiat dikasurgakeun aya irodah ti Gusti Allah. Sedangkan lamun iman menangin jeuman eta bisa dicokot deh ku Allah. Lamun Allah kersa ieu kudu iman memeh maot dibikeun deui. Kunaon bisa kitu? Karena beda pamere jeung nginjeuman. Urang barang menangin jeum pan kurang pati tanggung jawab. Coba nginjem motor ya jeung ka pasar atuh naik sadaek-daek. Tapi lamun dibere mah dibere pasti ngurusan. Tah mudah-mudahan iman urang mah pamere ti Gusti Allah. Ngan memeh iman eta dicabut ku Gusti Allah ya iman menangin jeuman dicirian heula ku Allah. Pertama dia bergaul dengan orang-orang radikal. Mulai hobi main gitar. Naudzubillah min. Daek minum ciu awalnya mencicipi akhirnya terbiasa. Terus ngalabrak kaharaman. Nah ini dikhawatirkan urang maot keluar dina agama
lamun enggeus keluar di Islam maka disiksa sanang-enang di jero neraka terakhir nalika salaki maut aya 2 kewajiban ka ahli waris jeung ka pamajikan. Hiji warisan eta kudu diparoid. Kadua adalah ngusut. Ieu emak ya pamajikan almarhum selama 4 bulan 10 hari ulah waka sadang dan heula. Ulah waka. Bahkan ulama nu apik mah nyampo make sabun ge ulah karena itu termasuk sesengitan. Ulah kasadang dan maye ulah koprak apulu keulanan kecuali jeung mahram, kecuali kesel ngobrol kata tangga atawa imah neuk rubuh atuh ulah cicing bae neuk rubuh mah lumpat barang katimpah tembok mah paeh deui. Eta wajib doraka lamun dilanggar doraka paroid tasep tah boga sabara ye pakaya abah ye bayar heula hutang aya keneh sesana paroid wajib eta kanu hirup lamun teu doraka asep makena trik makena jalankeun paroid geus dikobat ditarima ku kabeh bikeun deui ka emak tah ngajalankeun paroid tah hukum geus gugur kawajiban pakaya kaboga deui ku indung ke kumaha bikeunan deui ye bisi aing eueuh umur tuh jeung sia umpama 2 hektar mun aya teh mah dalam sutra nu awewe mah itu bae itu deket jalan cai sok itu pe pon bikang di kebon bae dibere nu angel kalaku kakana pan budak hayo paroid manggil tukang maroidna ulah nu wauh sabab lamun wauh mah bisi dianggap disetting pan kula pernah pas di Pesirawi janu maroid aki-aki dipicung wah ieu menang nyeting cenah atuh teu jadi kolot kula nu netral tati menes ka di paroid ongkosan ka dieu 10 juta mah mun teu kenceng maroid ari ongkosan mah tuh hese ngajumlahna sabab ilmu Allah anu pertama diangkat adalah ilmu faroid lain ilmuna eueuh manusiana geus teu daek make ilmu taroid. Hadirin rahimakumullah karena urang bakal balik ka Gusti Allah yuh urang persiapkeun bakal urang pikeun balik ka Gusti Allah samemeh balik urang bakal malewatan alam kubur. Alam kubur adalah tempat transit urang rek menuju 2 tempat fil jannah atau pisair ka neraka atau ka surga di kuburan heula ieu tapi lamun mait bagus begitu ditanya ku malaikat ada fitnah kubur sareng adabul qabri lain deui fitnah kubur mah memeh munkar wa nakir mun maitna jore datang taneuh ngagencet nyare kanan ka urang taneuh cuk taneuh mang hudang sia di waru parapatan boga sia alam sutra boga sia jabatan boga sia wayoh gerak-gerak-gerakeun bae merangkat mait ngising di boe mayoh gerak-gerakeun lamun maitna jore digoncet ku taneuh brak-brak hulu aya di suku aya di hulu tapi sabudeug-budegna Islam mah ye Islam lamun dosana loba teu ka istighfaran lamun teu geuringna diparahkeun sakaratna dinyerikeun semakin sakit sakarat berarti loba dosa semakin nyeri sakarat semakin dikiparatan dosana les bae dicabut Islam mah teu gablek dosa beh ngeunaheun jasa di Islam maka kudu muntaeng urang ka Allah ulah kaluar di agama komo loba sedekah mah sok mere semen ka masjid nyantunan yatim begitu ditanya ku malaikat man robuka papais datang man robuka behal datang 10 mili man robuka semen 3 roda datang cek semen mundur sahasia cek urang semen 3 roda neuk naon sia aing anu ngajawab sabab sungut kabeh cicing amal nu ngajawab yoh papais datang samangka datang idih cau datang cau Ambon konengnya carewed Pak datang nganeko ngabendel pertanyaan munkar wana nakir tapi anu pertama dihisab ku Gusti Allah engke di akhirat adalah nyaeta salat geus urang kudu daek
salat sebab salat mah pagawean jelema Islam anu cager akalna nu edan mah teu wajib salat cina mah teu wajib salat geus tinggal tarik ku urang lamun teu salat Jumat berarti eta jelema edan. Ieu lamun poe Jumat di waru loba nu cager apa loba nu edan? Urang waru ieu mah bah, di kulon mah urusan jeung kula eueuh. Ya urang waru, lamun subuh ieu loba nu cager, loba nu edan. Ye, pan jujur amat, apa aredan kabeh? Haju itu masjid jeung naon? Jeung awadah nu edan. Salat mah kawajiban jelema Islam jeung mukallaf nu edan mah teu wajib salat. Ari ngaji mah ngabedakeun mana manusia mana binatang. Mun eueuh ibadah ngaji di antarana naon bedana urang jeung embe aya embe bikang urang ge aya embe badot urang ge aya lalaki embe reuneuh pamajikan urang ngajuru aya embe ngaji mang sugan di warung lain deui. Geus lamun urang waru tilok ngararaji berarti eta embe. Lain kula tah momong sorangan ngajawab. Atuh coba be sedak-sedak malah lamun teu ibadah urang jeung binatang, muliaan keneh binatang. Tai embe mah disiaran jeung sarubuk. Sugan tai urang disepiteng di angkutan jeung sarubuk nu aya ge paeh tatangkalan. Ku tai embe bener. Nu muncit embe kamari lebaran haji anu ngumbah pejit balik deui digendol boka imana babat bener embe can digantung pelerang geus dikeureut ku aki-aki cenah ngeunah cenah teu meureun jauh huntuan dewek mah buntutna teh jeung obat kuat mah nya motong buntut jeung daging-dagingna bener tuh embe jajal aki-aki tilok ibadah rejang pencit sugan pelerna jeung jimat cenah dengkulna cenah ieu jeung cangklong mun ti udag-udag sanggal peuting lamun teu iba mulia manusia karena ibadah ka Gusti Allah engke kapanggihna di akhirat okos almarhum seluruh amaliyah urang bakal kapanggih di akhirat sabab kuburan barzah disebutna alam barzah deungdeungeun teu nyaho di kuburan bakal kapanggih dosa urang deungdeungeun teu nyaho di kuburan. Sebab kuburan adalah awal dari seluruh permasalahan. Mati bukan terbebas dari masalah, justru kematian adalah awal dari seluruh masalah. Pernah mindahkeun pagar kapanggih di kuburan, pernah nyeser galengan kapanggih di kuburan, pernah nyabok anak pamajikan lain karena ngadidik kapanggih di kuburan, pernah cukat-cokot kapanggih di jarokop maka minta ka Allah supaya urang kabehan disalamatkan dina fitnah sareng siksa kubur. Amin ya robbal hadirin rahimakumullah. Pas waktu jeung abah kuman leungit leuwih 10 menit hampura bahnya nilaan kolot. Mudah-mudahan anu teu benes ridho abdi ngadeg di desa sareng doakeun abdi terutama urang waru terutama ieu sohibul musibah sing mugia dipaparin kasabaran. Atuh kakana nu ngaran Asep dilobakeun duitna jadi jelema beunghar cengnya jeung ngamodalan adi-adi tah supaya jara di jelema supaya jadi PNS mun bisa mah boga adi lalaki sana jadi pilot sugan bae kami ka Mekah gratis ka teu urang waru ieu supirna terutama ulah poho ka abah jarahan kuburan abah nya mun hayang sukses ulah ngudag-ngudag tunggul kuburan ulah ngudag-ngudag batu bangkong ulah mandi ka sumur sentul eta bae ka abah ja aya bahasa ieu mah bid'ah tapina anak lamun hayang sukses jarahna ka kuburan abah ieu mah pamatah kolot lamun hayang cang hate jarah ka kuburan emak geus sorangan bae jarah jadewek mah santri ieu atuh urang lain santri jarah bae cana kula mah teu bisa hadorot mah jeung anu jauh secara aturan tawasul atuh eta kuburan nek naon hadorot tepakan be kuburana mun mak teh mah cager sugan be masih hudang bukur ada nyeri cangkeng ceng coba aing cokotkeun minyak gosok ngadoa orang ya Allah ya Robi ieu kuburan makula cek Allah tak aing teu nanya tolol
ku bahasa orang ngadoa ulah Araban teu becus mah pan adab ngadoa ku Arab teh urang nyaho kana mana nu diucapkeun mana bil jumlah atau mufradat lamun mana bil jumlah ku kiai baheula mah disebutna jampe di antarana jampe ngising eta mana bil jumlah padahal tai mah teu kudu di jampean manya ngising di jampean asal aya taina kaluar tai mah eta mah nek asup ka sumur ku bahasa urang bae ya Allah ya Robbi ieu dihareupeun kula teh abah kula sabab abah kula jadi jelema ya Allah sebab kacapena abah luar biasa pamuda sampai aya bahasa kolot galak ka urang secara hakikat kalau ngomong kieu aing galak ka sia karena nanti ke depan akan ada yang lebih galak daripada aing naon eta kahirupan di alam dunia lebih kejam makanya kolot galak sakola sia ngaji sia sampai disintruk soek ceulina karena orang akan menghadapi dunia yang lebih kejam daripada orang tua hampura dosa abah kula ya Allah mun bisa mah ya Allah ibadah abdi nu katampi ku Gusti bikeun ka abah kula dosa abah kula anu teu dihampura ku Gusti bikeun ka kaula luar biasa anak beuh lamun anak model kitu paehna ge cicing bae moal ngamuk eta di antara anak soleh teh jarah tah awewe mah nu parawan ye ulah maksakeun awewe mah komo boga salaki mah awewe mah ye nu boga salaki mah nurut ka salaki nurut ka perintah Allah kolot ka bagian pahala awewe mah jae nu hukuman makruh awewe mah ieu mah nu lalaki ye ma ulah jarah emak mah ulah bisi anu nempo ke ngalirik deui tu nyatanya diulinan ulah mama mak jagaan tah bisa laki tau rada tanya bisa nu nganjang naon nah balik deui belum lepas idah mun bisa mah tulisan di hareup belum lepas idah bisa atuh pan aya lawana aki-aki jeung ni urang nempo aki-aki hari naon rada garicu ge atuh aki-aki mah keom bae jalayana itu metik ieu metik benar jarahan tah naon anu urang bisa baca padahal mah anak teu jarah ge datang ka kolot ngan ieu mah keur ngitung adab ka kolot komo maca yasin mah cek Sayyidina Ali teh mah mun jarah maca qul 11 kali maka eta mayit bakal diperdekakeun dina siksa kubur tapi asar tah lain hadis lain hadis Nabi dina Tuhfatul Mardiyah geus naon bae kula mah teu bisa maca Quran maca Iqra Iqra we a ba ta sa sugan bae cek emak teh isu ka Iqra 2 cengnya naik pan sia cana Iqra teh bisa bismillah sabab bismillah termasuk Quran bismillah bae ti jam 5 datang ka magrib bismillahirrahmanirrahim deuh ceng sia mah tiba heula becusna bismillah doang jarahan kuburan abah sabab cek Nabi manzaro qabra walidae lamun anak ngajarahan kuburan indung bapa nu tos maot saduana au ahadihima abah tos teu aya maya keneh jarahan kataballahu lahu biron maka eta anak ku Allah dicatat sebagai anak soleh berarti hiji ciri khas daripada anak soleh adalah daek jarah ka kuburan indung bapa ngan meureun peuting ieu mah ieu anak soleh ngan kula doang ye aing mah ngeunaheun teu kudu salat teu kudu ngaji ja anak soleh kakana ge aya anak soleh mun ka neraka teu ngarti aing ka malaikat neuk mamawa eta kakak keluarga yeuh geus dilesensi resmi kula mah jadi anak soleh ji KTP-na enggak tubin soleh jeung sia teu salat mah anak soleh budak tama jadi anak soleh teh hiji daek ngadoakeun ka indung bapa jacek abah tadi amaliyah orang hirup itu diangsongkeun ka amwat termasuk ka indung bapa termasuk ka Rasul hariannya itu ditilai ditempo ku malaikat tah Kangjeng pagawean umat anjeun kudu izin ge urang maksiat Kangjeng nempokeun diangsongkeun heula ku malaikat tah amal umat anjeun ka indung bapa ya pagawean anak sia tuh nginum ciu wae di parapatan tolol lamun keur salat tah anak sia diangsongkeun kudu izin urang ka indung bapaon tos maot sebab ku Gusti Allah liwat pelantara malaikat diangsong-angsongkeun sepak terjang urang di dieu kaduana ulah wani-wani ninggalkeun
salat karunya ka abah karunya ka manutos maot ulah wani-wani anak ninggalkeun salat sebab anak soleh yang paling inti adalah dia yang sudah ditinggal wafat oleh kedua orang tuanya teu wani ninggalkeun salat sebab bohong ngariung ngundang abuya haul umpama aya keneh teh nabi anu mimpin tawasul anakna teu salat eueuh nanaonna tapi sanajan ngariung kelas RT pan di kelas-kelas ngariung ge kelas RT ieu mah kelas kecamatan seutik ieu aya urang menes rada kabupaten provinsi aya kelas RT aya ustadna ge anu geus rada cungcang cingceung teh anu ukuran teu datang aing butuh datang leutik tapi datang bae ja butuh atau kes baheula nya pan baheula mangariung di Tangerang mah di bale aju duitna dibungkus make daun nya nu baik di sawah baik di mana teu asar-asar acan mariung bae suku dadabul ku leutak kopiah teu make ceuli diberian daun cau ciri aing teh jamah ngariung berkat mah sarobe ieu kulantaran ustad ada jauh diuk ka di bale duit di daun cau haju dikirna peureum makana mun ngariung ulah peureum barang beunta duit eueuh dihakan bejawa jabung bungkus dibungkus ku daun ta duit tungtung nama pan duit teu meunang da kelas RT ieu kos ieu be ngariung ya dikir ulah peureum bisu urang ngincer kue barang beunta eueuh papais dipilan ku budak leutik ulah wani-wani ninggalkeun salat sabab hiji jelema teu salat bisa mengundang murka Allah naudzubillah min cai saember bisa pakai bersuci karagagan ku cai kiih jadi mutan najis teu bisa pakai nanaon diinum tidak boleh komo pakai bersuci nu ibadah saeutik nu maksiat nang abadag di urang teu katahanan musibah hayo bantuan guru-guru urang betul teu katahanan pik nyerang alam sutra nyerang di ditu di kulon mulai dari Merak Sumarekon sampai ka Gunung Kaler digencet urang nek pindah ke Gunung Karang ye atuh hese melimihna apa nek hiji jeung rawayan ka ditu makana akidah di akhir zaman sangat dipertaruhkan kelit saeutik jauh di pangajian khawatir dulur bisu urang maot keluar dari agama Islam naudzubillah min terutama untuk memperkuat Islam cek abah tadi ngalobakeun baca Al-Quran sebab Quran mah mulia pedoman hidup komo bisa dilagukeun mah okos bapak tadi kori ditembak eta atuh ngaran ditembak ieu nyakanya mahroj teu beunang kabeh kajeun lah nu penting mah Quran ditembak kan ieu sabarna mah kori internasional kulantaran ditembak mana kadua hawa capek nyabahnya ulah ti perjalanan hatur nuhun ya kami dibacakan Al-Quran ngeunaeun kori mah sanajan alumni nage rekan-rekan alumni pasti papatungan pan kedeung jeung maer kori nya jangan jengek kori mengenahan oh bayar ojol we jeung abah tuh haju kori mah pan sok ngalalaga jelema teh kori mah oh kos kori teh kitu ieu mah teu ngalaga beja tamu sok kori mah sok kieu teh ieu Allahu akbar urang mah kencangna Allahu akbar cek urang teh pasti neuk narik ieu kori ieu ya Allah kan bae kencang malah sadaqallah